Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami simkuring Tristan. Di dieu abi jadi pawawancara dina ieu wawancara. Menuju sareng narasumber, Pak, tiasa perkenalkan namina? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta sim kuring Iwan Gunawan anu kaleresan linggihna di Dusun Pasir Reungit Tonggoh, RT 9 RW 3, Desa Pasir Reungit, Kecamatan Paseh. Saat acan urang ka pertanyaanna, sim kuring pribadi sareng kelompok sim kuring ngahaturkeun nuhun pisan ka Bapak atos nyempetkeun ka ieu wawancara. Nah, mangga. Ayeuna langsung ka pertanyaan wae. Pertanyaan kahiji, upami wios naros, ai Bapak ayeuna di Desa Pasir Reungit ieu nuju kerja naon, Pak? Nuju calik eta mah. Ah, upami aktivitas saat di dinten mah panginten nya sambil selain tika kantor oge panginten Bapak wirausaha oge panginten kaleresan ngabantos ibu anu kaleresan dina ieu kasebetan di bidang panginten ngolah makanan kaleresan panginten ya alhamdulillah untuk naon teh kanggo nyimponan panginten kebutuhan kanggo di antaranya rapat-rapat dan api-api acara-acara anu bade dilaksanakeun di tiap daerah. Alhamdulillah panginten bapak di dieu sareng si ibu kaleresan panginten wirausahana panginten nyata pengelola makanan kue basah sareng kue kering gitu. Alhamdulillah panginten upami kue kering mah nya tahunan lah gitu, upami kue basah mah tiasa setiap minggu oge panginten aya wae anu pesen. Kan Bapak teh kerjana teh di ieu nya naon nggak ieu acara gitu, Pak. Kira-kira Bapak aya secara pribadi gitu atau di pekerjaan Bapak aya rencana kanggo nyiapkeun kanggo new normal teh gitu kan, seueur nu nyarios ayeuna teh cenah tahun new normal gitu, Pak? Ya alhamdulillah panginten emang kebanyakan masyarakat kembali lagi panginten kan faktor ekonomi ku hal eta panginten insya Allah gitu untuk itu memperdayakan potensi yang ada setempat gitu kan, untuk menormalkan lagi ekonomi masyarakat. Bagi panginten saatosna panginten aya kemari panginten ada penyakit Covid, aktivitas perekonomian masyarakat otomatis ngedrop panginten ya. Mudah-mudahan untuk putus normalna panginten ayeuna situasi dan kondisi aktivitas atau ekonomi masyarakat mulai normal. Upami wios naros, kira-kira awalna motivasi Bapak ya kerja jadi anu di kecamatan eta kira-kira motivasinya naon gitu kan, pasti berat lah nya, Pak, pekerjaan gitu. Nah, di awalnya gitu itu lillahi ta'ala. Yang pertama itu kita mengabdi ya. Itu ibadah lah itu. Soalnya kalau tidak diitikadkan sama niat itu kita segala pekerjaan itu akan terasa berat. Tapi kalau kita diawali dengan bismillah atau la haula gitu, kita seberat apapun pekerjaan kita itu pasti ringan. Karena apa? Niat dari hati kita yaitu untuk menumbuh kembangkan, apalagi sekarang yang tadi disebutkan oleh Ade itu untuk menumbuh kembali lagi new normal panginten otomatis kita berusaha memotivasi masyarakat agar cepat atau melaksanakan lagi aktivitas perekonomian yang di hal itu panginten perekonomian masyarakat dalam saat ini naik turun, apalagi untuk menghadapi hari-hari besar otomatis di kalangan masyarakat kecil khususnya gitu atau menunggu bantuan pemerintah itu sangat diharapkan gitu. Mung sakitu wae, Pak, pertanyaan atau sadayana kitu nya, Oh, Pak. Atos kawalar teu aya deui. Teu aya deui. Atur nuhun, Pak, atas waktosna. Mohon sami-sami oge panginten ngaturkeun nuhun ka ade-ade sakumaha panginten namanya anu tos didugikeun, mudah-mudahan tugas ade-ade panginten anu sakumaha nembe ku bapak didugikeun lebih semangat lagi belajar. Amin. Nah, untuk meningkatkan anu tadi panginten pertumbuhan ekonomi masyarakat, generasi muda sekarang itu harus bangkit ya. Mung sakitu anu tiasa kapihatur, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.